وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أما بعد. Anu dipihormat pimpinan jamaah Al-Qudwah Sukamanah Tariana kali reng-rengan taskil oge anggota ayat 3 ayat anu saur Ibnu Abbas pamitelepat anu moal tiasa dipisahkeun dua komponen dina 3 ayat eta. Anu kahiji atiullaha wa atiur rasul. Taat ka Allah sareng taat ka Rasul teu tiasa dipisahkeun. Taat ka Allah hungkul nolak Rasul disebatna inkarus sunnah. Taat ka Rasul teu taat ka Allah disebatna murtad. Ka Allah teu taat, ka Rasul teu taat kafir. Anu kadua anu teu tiasa dipisahkeun teh aniskurli wali walidaika. Syukur ka Allah jeung syukur ka ibu rama. Soleh ibadah ka Allah tapi wangkelang ka kolot teu disebat soleh. Bahkan aya riwayat anu diragukan kesohihannya tentang Sa'labah ya. Itu diragukan kesohihannya. Kenapa? Diraku sahabat jeung ka kitu. Aya berbakti hungkul ka sepuh tapi henteu soleh ka Allah sia-sia. Ka Allah badegong ka kolot wangkelang kurang ajar. Anu katilu aqimus sholata wa atuz zakah. Ngadegeun salat jeung masrahkeun zakat. Sok salat tara zakat moal ditampi salatna. Sok zakat tapi tara salat sia-sia. Lir ibarat semen, kesik jeung cai. Dihijikeun neme tiasa ngawangun hiji bangunan. Jadi taat ka Allah, taat ka Rasul moal tiasa dipisah. Salat jeung zakat moal tiasa dipisah. Bersyukur kepada Allah dan kepada orang tua moal tiasa dipisah. Di naungi ayeuna sasieun sabenyeureun urang bakal ngabahas kumaha syukur ka Allah sareng nganuhunkeun ka ibu rama teh moal tiasa dipisahkeun. Seueur ayat ngeunaan birrul walidain. Kitu oge hadis. Hiji di antawis ayat anu dikutip ku Imam Al-Syekh dina kitab Fathul Majid nyaeta surat Al-Isra surat ke-17 ayat ke-23. Qala Muhammad bin Abdul Wahhab nyerat dina Kitabut Tauhid anu baris dijelaskeun ku Imam Al-Syekh dina Fathul Majid. Qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, wa qada rabbuka, dan Tuhanmu telah memerintahkan. Qada dalam penerjemahan diartikan memerintahkan. Rabbuka Tuhanmu alla ta'budu, agar kalian beribadah. Padahal artinya adalah alla ta'budu, agar kalian jangan beribadah. Jangan beribadah. Illa iyyahu, kecuali kepada Allah. Teori gelas kosong itu tauhid. La ilaha, tidak ada Tuhan, ditiadakan dulu. An-nafyu, illa, kecuali Allahu Allah. Allah ta'budu, jangan ibadah. Illa, kecuali iyyahu, kepada Allah. Beda dengan beribadahlah kepada Allah.
Bisa jadi nanti beribadah juga kepada batu, kepada patung, kepada kekasih. Seperti ucapan aku mencintaimu itu membuka peluang mencintai yang lain. Nah, berbeda dengan ucapan aku tidak mencintai seorang pun. Dikosongkeun heula. Aku tidak menyayangi seorang pun. Aku tidak mengharapkan seorang pun kecuali engkau. Hiji. Aku tidak beribadah kepada siapapun, aku tidak berharap kepada siapapun, aku tidak takut kepada siapapun kecuali Allah. Wabil walidaini ihsanan, dan hendaklah berbuat baik kepada ibu bapak. Kewajiban untuk hanya mengesahkan Allah disandingkan dengan kewajiban untuk berbuat baik kepada orang tua. Ihsan bil walidain. Kita sudah menerima pembahasan ya dari Ustadz Amin Mukhtar. Bahkan di sini di Al-Hikmah 2. Bagaimana perbedaan antara birrul walidain, ihsan lil walidain, dan ihsan bil walidain. Ayat ini yang digunakan Al-Isra. Sampai kepada ihsan bil walidain ini memberi lebih dari apa yang diminta. Surti Qala Mujahidun, Imam Mujahid berkata, Mujahid bin Jabr, salah satu tabi'in, murid kesayangan Ibnu Abbas. Satu di antara syarat sukses dalam mencari ilmu adalah dekatnya seorang murid dengan guru. Tidak mungkin seorang murid akan sukses tanpa kedekatan hati dengan guru. Makanya ulama dulu kalau mau belajar, mereka berdoa, berinfak kemudian berdoa. Infak apa saja sebelum belajar itu infak. Lalu dia berdoa kepada Allah, ya Allah, tutuplah aib guruku dari kedua mataku. Ya Allah, ulah ditinggalikeun kagoreng patutan pun guru ka abdi. Kenapa? Supaya ikhlas menerima ilmu. Supaya dekat hati gitu. Antum mangihan guru keur leumpang sisi jalan katuhu bala-bala kenca cengek geudeuk jadi diajarna. Kan kita berpikir lagi, nah, guru teh kieu nya leuleumpangan, nya bari nuang bala-bala. Hati-hati ketika antum sudah naik ke sini nih, antum adalah guru. Bertemu di pinggir jalan, ditangkon ku awewe, maka hilanglah keikhlasan mustami mendengar ilmu darimu. Mujahid bin Jabr, murid kesayangan Ibnu Abbas. Qadha dalam ayat ini yakni wassa, kata Mujahid. Qadha itu artinya mewasiatkan. Allah mewasiatkan. Ada dua wasiat Allah, apa? Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Wa kadza qara'a Ubay bin Ka'bin wa bin Mas'udin wa ghairuhum. Demikian juga yang dimaknai oleh Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud itu sahabat Rasul yang suaranya indah. Kemudian dia juga satu di antara sekretaris Rasulullah selain Zaid. Juga termasuk ahli tafsir. Tapi juga bersaing ya, kita katakan bersaing dengan Abdullah bin Abbas. Kalau Ibnu Mas itu lebih kepada kiroahnya. Walid bin Jaririn, dan dari riwayat Ibnu Jarir an Ibni Abbas, dari Ibnu Abbas.
Wa qada rabbuka itu bukan wasso kata Ibnu Abbas, tapi yakni amaro. Maksud makna wa qada itu amaro, Allah memerintahkan. Jadi ada ulama yang mengartikan wa qada teh wasso, Allah mewasiatkan. Artinya kan wasiat itu sesuatu yang harus dilakukan. Atau amaro, Allah memerintahkan, artinya wajib. Mau wasso ataupun amaro maknanya adalah perintah terhadap satu perbuatan yang harus dilakukan. Wa qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, alla ta'budu illa iyyahu, agar kalian jangan beribadah, dikosongkan dulu, illa iyyahu, kecuali kepada Allah. Al makna, maknanya adalah an ta'buduhu wahdahu duna ma siwahu, untuk beribadah wahdahu, kepada Allah saja. Wahdah, hanya kepada Allah. Duna ma siwahu, tanpa yang lain. Dalam pembahasan sebelumnya, orang-orang musyrikin Quraisy, kafirin jahiliyah, ketika ditanya, kepada siapa kalian ibadah? Kepada Allah. Kenapa menyembah patung? Ya, ini hanya mendekatkan saja. Kenapa menyembah kuburan-kuburan orang-orang soleh? Ini hanya menjadi perantara saja, kan gitu. Tak di masyarakatnya aya keneh nu cigah kitu teh. Jika ana boga tetangga laporan ti Punbojo. Salat tara Jumaahan batur manehna mah kalah ngucutkeun jukut tina roda. Tapi nalika indungna gering, nyokot cai sagelas di bacaan surat Yasin tuluy dibikin. Jadi non mujarab keneh Yasin kana cai pikiranana tibatan manehna salat. Jadi pikiran-pikiran musyrik sakapeung mah perkara anu ceuk manehna bener jadi eta nu dilakukeun. Padahal salah. Hada makna la ilaha illallah, alla ta'budu illahu teh makna tina la ilaha illallah. Qala Ibnul Qayyim rahimahullahu taala, Ibnul Qayyim rahimahullahu taala menegaskan, wan nafyu meniadakan, kita aya an-nafyu aya al-isbat dina tauhid teh, aya an-nafyu aya al-isbat. An-nafyu mah meniadakan, ngateu ayakeun, mengosongkan. Wan nafyul makhdu, peniadaan an-nafyu yang total, laisa tauhidan, itu bukan tauhid. La ilaha titik tauhid sanes. Itu an-nafyu la ilaha, tidak ada Tuhan. Itu an-nafyu disebutnya, meniadakan. Tidak ada yang aku cintai. Tauhid sana. Jomlo. Wa kadzalika al-isbatu biduni nafi, demikian juga al-isbat menetapkan tapi tanpa meniadakan. Kumaha menetapkan dengan tanpa meniadakan? Allah Tuhan itu menetapkan. Allah Tuhan. Tapi tidak ada meniadakan, itu bukan tauhid. Jadi tauhid itu harus ada peniadaan ditambah penetapan, baru itu tauhid. Peniadaan hungkul bukan tauhid. Penetapan hungkul bukan tauhid. Maka tauhid itu peniadaan dan penetapan. La ilaha, tidak ada Tuhan, peniadaan. Illallah, kecuali Allah, penetapan. La ilaha, nafyu. Illallah, isbat. Fala yakunut tauhidu, maka bukanlah tauhid illa mutadamminan linafyi wal isbat, kecuali mengandung
an-nafyu peniadaan, al-isbatu penetapan. Eta tauhid. Teu aya anu dipiharap di jamiah, teu aya anu dipikasieun dina perjuangan, teu aya anu dipikasono dina jihad. Sok leungitkeun heula dina hati segala rupa, kosongkeun, sing polos asup ka jamiah teh meh tenang hate. Da anu mata kriweuh teh aya titik sejen dina hate tah eta. Sok kosongkeun heula. Teu aya nu dipiharap di jamiah, teu aya nu dipikahoyong di jamiah, teu aya nu dipikasieun di jamiah, teu aya nu dipikacinta di jamiah, teu aya nu dipikanyaah di jamiah, teu aya anu dipiharap anu bakal mere di jamiah kecuali Allah. Nah, insya Allah bakal betah di jamiah. Wa hadza huwa haqiqatut tauhid. Tah ieu cenah hakikat tauhid. Wa qauluhu wa bil walidaini ihsanan. Name wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Ae wa qada jeung ngawajibkeun ka anjeun, marentahkeun ka anjeun, ngawasiatkeun ka anjeun. Jadi kedudukan wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu harus diikuti, harus dibarengi, harus disertai. Wabil walidaini ihsanan. Antahsunu bil walidaini ihsanan, supaya kalian berbuat baik kepada orang tua. Kama qada bi ibadatihi wahdahu la syarikalah. Tuh, sampai ditegaskeun. Sakumaha wajibna anjeun ibadah ka Allah hungkul. Wajibna ihsan ka kolot teh sarua jeung wajibna cigah wajibna ibadah ka Allah. Ngatak di dieu pentingna urang komunikasi. Antum bakal ngalaman. Wajib mana jamiyah jeung babakti ka kolot. Duana ge wajib. Kumaha tuh komunikasi. Mah, Pak, engke wengi abdi aya kegiatan. Sok bisi bade miwaran mah ayeuna aya waktos tah gitu. Digeber lah ku abdi. Dikairah aja asar atau nepi maghrib ku margi isa ayeuna aya kegiatan. Dikomunikasikan. Kama qala ta'ala fil ayatil ukhra, sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam ayat yang lain, imma yablughanna indakal kibaro. Adapun ketika sampai kepada keduanya atau salah satu dari keduanya, al-kibar, masa tua, ahaduhuma au kilahuma al-kibar, sampai kepada salah satu atau keduanya usia tua, punya penyakit B pertama belikan kolot mah boga budak teh cenah aya ku ayana kana HP we da abdi teh cenah hoyong diajak ngobrol teu wanieun bebeja ka budakna mah curhat ka ustad eta teh hayang cenah budak teh ngobrol. Jadi sensitif belikan. B nu kadua beser mas-mas kacai. B nu katilu noni ben katilu usung lapar. Kondisi di mana tos sepuh mah banyak kekurangan, pandangan sudah tidak jelas, sorak
batur kadangu laun sora manehna hayang pangtarikna. Maka kata Allah ketika kondisinya seperti itu, fala taqul lahuma uffin, janganlah engkau berkata kepada keduanya uff. Uff itu dalam ilmu nahwu asmaul aswat, isim suara yang menunjukkan kalimat ketika dikeluarkan merendahkan. Jadi orang Arab kalau merendahkan uff, namun di urang mah atawa gitu. Kumaha we mun kalimat eta kaluar teh batu teh jadi hina gitu. Nabi mah cenah ka bapa henteu uff ngan cia. Saya kepada orang tua tidak bilang hanya saja ibu saya tampar. Nah, maka nanti dalam usul fikih ini masuk kepada pembahasan mafhum muwafaqah. Mafhum kan kabagi dua, aya mafhum mukhalafah, aya mafhum muwafaqah. Mafhum muwafaqah itu pemahaman apalagi. Bilang bilang saja tidak boleh, apalagi menampar, menendang, ngadelek, nyentak. Nah, ari mama. Eta mah leuwih ti dan ngarti-ngarti, capek abis teh balik ti pemuda. Balik ti pemuda jadi nyentak kolot. Kumaha teh? Dididik naon ieu ku PJL ku 2. Balik ti pemuda jadi nyentak inung. Jadi eureun sia ti pemuda. Salah didikan antum. Jadi pemuda kasalahkeun ya. Jadi uff itu asmaul aswat yang menunjukkan merendahkan. Dilarang merokok di sini di SPBU. Si Wildan mawa obor. Bahasa Nabi mah mau ngarokok, ieu cenah nyenak obor tiris. Jang. Ingali itu merokok saja tidak boleh, apalagi bawa obor. Bilang saja tidak boleh, apalagi lebih dari itu. Kadang jengkolot mah urang kuduna jempe kalah ngomong itu nyeri hate salah. Urang kuduna ngomong jempe kolot teh diajak ngobrol salah oge. Jadi harus pintar-pintar merasa, jangan merasa pintar. Bedanya harus pintar merasa, jangan merasa pintar. Wala tanharhuma, surah Allah. Jangan membentak. Upami mah perkataan yang paling rendah, upami tanhar mah perkataan yang paling tinggi dalam merendahkan. Wala tanharhuma, jangan membentak. Jadi nupang leutikna tapi dengan nupang gedena omongan anu matak nyeri hate kolot entong. Sanajan urang teh keheul ka kolot teh, sanajan kolot teh salah jempe. Wakul, dan ucapkanlah lahuma pada keduanya qaulan kariman, ucapan yang memuliakan, mulia dan memuliakan. Pan aya qaulan kariman dina Quran teh. Qaulan layyinan, ucapan yang lunak seperti berdakwah kepada penguasa itu harus dengan qaulan layyinan. Aya qaulan syadidan, qaulan syadidan mah ucapan yang jujur. Cigah ucapan seorang calon suami ketika akan nikah, qaulan sadidan. Upami memuliakan qaulan kariman. Upami lunak qaulan layyinan. Nah, kita harus bisa menempatkan setiap ucapan itu. Siapa yang diajak bicara,
wakhfid lahuma eta wawuna ical sareng terjemahna ical deh. Dan rendahkanlah ikhfid khafidho teh merendahkan diturunkan kahanap lahuma bagi keduanya janahun teh jangjang seolah-olah urang teh boga jangjang lamun hareupeun kolot tong digebes-gebes wae jangan dikepakkan turunkan janahadzulli rendahkanlah bagi keduanya janahun sayap adzulli minar rahmah karena kasih sayang. Kenapa digambarkan sayap? Karena burung pertanda dia ada di bawah dan bersiap-siap untuk terbang itu sayapnya di bawah. Perhatikan manuk, lamun manuk dek ngapung teu di dieu jangjang teh atau di luhur, dihandap heula. Karek ngapung. Apa maksudnya? Setinggi-tingginya burung terbang, ketika dia ada di bawah, dia menyimpan sayapnya di bawah. Untuk pedah, pinter ngapung, pas keur aya di handap tah aing boga jangjang. Awas, di handap we. Engke lamun geus lagu ngapung karek dikaluhurkeun. Setinggi-tingginya derajat antum di luar rumah, terserah antum di luar rumah disebut bos, antum di luar rumah disebut komandan, kopral, pejabat, kepala sekolah, pak guru, pak ustad, ketika masuk ke sarangmu, masuk ke rumah orang tuamu, tundukkan pandangan, simpan sayapmu di bawah. Gitu. Cigah manuk lamun asup karena sayang, dihanap we jangjang teh ngarumasakeun maneh ieu teh kolot. Jadi jangan merasa hina ketika pulang dari berjuang dari pemuda, dari madrasah, dari manapun datang ke rumah orang tua, cepeng tah sapu sasapu mangnyeuseuhkeun. Itulah burung yang menyimpan sayapnya tidak dikepakkan ketika bertemu dengan orang tua. Bisa jadi di luar mah sangat dihormati, tapi di depan orang tua sangat menghinakan diri. Naon anu diperyogikan ku kolot teh ditedunan sagala rupana. Rasulullah bercerita kepada para sahabat, ada satu nama yang terkenal di langit, tapi tidak ada yang mengenalnya di bumi. Siapa ya Rasulullah? Uwais bin Amr al-Qarni al-Yamani, yang kita kenal sebagai Uwais al-Qarni, orang Yaman. Bagaimana ceritanya? Dia suatu saat ingin bertemu dengan Nabi. Berangkatlah dari Yaman menuju Madinah. Dia punya ibu yang sudah buta, sudah tua, kemana-mana dia bawa-bawa. Dia akod indung nanti ka mana? Naon? Ka Jamban, ka mana? Nyungkeun widi ka ibuna. Bu, saya ingin bertemu dengan Rasulullah sekali saja.
Ya silahkan kata ibunya. Tapi ingat pesan ibu, sudah sampai di sana mendengar suara adzan cepatlah kembali. Maksudnya tong lila. Jarak antara Yaman ke Madinah itu 500 kilo. Pangalengan Bandung 40 kilo. Iya 500 kilo. Bari numpak bigol. Bigol teh percampuran antara kuda jeung kalde belas terang. Eta ge pamere ti uwana. Jeung uwana teh loba syarat. Kayaknya urang lamun maneh papangi jeung Rasul, urang nitip doa euy. Tah doa teh ieu. Jadi doa jeung pamere leuwih loba keneh doa. Jeung tungtung nama si bigol teh paeh di jalan. Siwa cenah mere bigol geringan kieu lempang. Sudah sampai di Madinah, Rasulullah teh tidak ada. Dah hari teh can usum WhatsApp. Padahal di japri heula atau Rasul teh. Sul kitu meureunnya. Nab Nabi menuju aya cenah. Abdi bade nepangan, mangga. Ngojug angkat eta teh aya komunikasina naon hese. Dugi di Madinah Rasul keur teu aya nuju angkat-angkatan sareng para sahabat. Cicing manehna teh nungguan. Mana cenah itu ya Rasul. Ngong adan teh ceurik, alah geus adan. Rasul belum datang juga. Beres salat, pernah tuh jeung Rasul. Sampai para ulama berdebat apakah Uwais ini sahabat atau bukan. Kenapa? Sejaman tapi tidak bertemu. Sedangkan syarat sahabat mah sejaman, bertemu dan meninggal dalam keadaan Islam, itu sahabat. Ini mah sejaman, meninggal dalam keadaan Islam tapi tidak pernah bertatap muka dengan Rasul. Bari nangis. Nah, ketika Rasulullah pulang ke Madinah, berceritalah kepada para sahabat. Ada seseorang yang disebut-sebut oleh malaikat, terkenal di langit, tapi tidak ada seorang pun yang mengenalnya di bumi. Siapa ya Rasulullah? Uwais bin Amr al-Qarni al-Yamani. Jika engkau bertemu dengannya, mintalah doa. Doanya diijabah, kata Rasul. Maut Rasulullah singkat cerita. Eta Abu Bakar unggal aya anu dagang ti Yaman ka Madinah ditatanyakeun. Aya Kang Uwais ngiring, aya Kang Uwais terus ditatanyakeun. Teu kapanggih Abu Bakar kabujang ngantunkeun. Unggal anu ti Yaman ngabring ka Madinah ditatanyakeun. Nah, ketika zaman Umar, sami ku Umar dituluykeun. Setiap aya rombongan ti Yaman, aya Uwais teu, Kang Uwais ngiring ka palih dieu. Ternyata aya. Muhun abdi cenah Uwais teh. Ti Yaman sumuhun. Ti lemur anu laras. Gaduh panyawat kusta dina salira. Dugikeun ka aya nu nyesa saageung koin muhun. Nah, cenah terang ka abdi. Salira teh diobrolkeun ku Rasul. Abdi bade nyuhunkeun doa ka salira. Piraku cenah sahabat nyuhunkeun doa ka abdi, kenana abdi nyuhunkeun ka salira. Salira gaduh ibu cenahnya, mohon. Diurus ku salira teh laras. Tah, anjeun diijabah doana ku Allah. Didoakeun ku Uwais teh. Tah, tidinya viral weh di medsos harita. Wah, jadi seueur nyuhunkeun doa ka Uwais. Uwais teh nyumput sampai ka alim terkenal. Anu antukna seueur jalmi anu sumping. Lamun nu ibadah haji ti Yaman ka Madinah, ti Madinah uih ka Yaman teh nepangan Uwais nyuhunkeun doa. Ceuk Uwais teh tibalik meureun cenah pan anjeun geus ibadah haji, kuring minta doa ka anjeun. Henteu cenah hoyong didoakeun abdi mah. Nah Uwais sampai doana diijabah, birrul walidain. Maka bisa jadi urang ngadoa hayang anu, hayang kitu, hayang kieu, boga jasa itu. Periksa kembali hati orang tua kepada kita seperti apa.
wanita balik ti dia nanya, mah ari mamah bapak keur nyeri hate teu ka abdi ku abdi. Mung nanya lagi sieun loba. Mending bruk-brak. Abdi kantos nyeri hate ke naon ka mama. Kantos nyeri hate ke naon ka bapa. Brak we. Yeuh mah beungeut kepreteun. Awak siksaeun bisi abdi kudu disiksa, kudu disiksikan ku mama. Asal abdi pikarido we. Da moal kolot tepikeun ka kadi seorang kulub. Ngan kita yang harus meminta maaf. Nah, ketinggal gerak kehidupan orang saatos eta aya beda insyaallah. Pasti aya beda. Wa qur rabbirhamhuma, dan ucapkanlah, doakanlah, Robbi wahai Tuhanku, irhamhuma, sayangilah keduanya, kama robbayani shogiro, sebagaimana keduanya menyayangiku sejak kecil. Dina surat Luqman ayat 14, aniskurli wali walidaika, nu tadi saur Ibnu Abbas ayat nu teu tiasa dipisahkeun, aniskurli wali walidaika, bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada orang tua, ilayyal masir. Sedangkan lamun istri tos nikah kumaha saur Nabi, andai aku boleh memerintahkan seorang manusia bersujud kepada manusia lagi, aku akan menyuruh seorang istri bersujud kepada suaminya. Tapi di sisi lain, istri kita itu masih punya kewajiban berbakti kepada orang tuanya. Tak iya kudu apik bang aute. Di sisi lain pamajikan teh kudu taat ka urang salaku salakin. Di sisi lain ulah tepingka manehna durhaka ka kolot. Kumaha tuh? Disinilah tanggung jawab suami. Jadi ketika suami punya istri, laki-laki punya istri, tanggung jawabnya bertambah. 1, pemimpin. 2, berbaktinya kepada orang tua tidak terputus. 3, mendorong dan mengkondisikan istri agar berbakti juga kepada orang tuanya. Kumaha carana? Di antaranya ketika kita mau barang bere, bade barang pasih ka kolot, jurungkeun pamajikan. Tah, boga amplop 2. Jang si emak di dinya, jang emak di dieu, sok pasihkeun ku teteh. Gitu. Tong kopea di selapan amplop mah beja-bejanya. Memang itu teh rada hese, tapi memang kudu terusnya diajar. Qauluhu, firman Allah, imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Maksudna naon? La tasma'huma qaulan sayyi'an. Jangan memperdengarkan kepada orang tua qaulan sayyi'an, perkataan yang jelek, yang buruk. Hatta walat ta'fifal ladzi huwa adna maratibil qauli sayyi, sampai jangan mengucapkan ucapan jelek yang terendah, nu tadi wala tanharhuma ay la yasduru minka ilaihima fi'lun qabih. Jangan melakukan perbuatan buruk dari yang terkecil sampai yang terbesar. Jangan dilakukan kepada orang tua. Kama qala Atha ibnu Abi Robah, saur Atha bin Abi Robah, la tanfudu yadaika alaihima, jangan mengibaskan kedua tanganmu kepada bapak ibumu, mengibaskan. Di leungeun wae teu meunang bentik, nunyuk, ngegibas. Jadi gerak tubuh tidak boleh, ucapan pun tidak boleh. Ari urang hade kakolot karena naon? Nu tadi Allah ta'budu illa iyyahu.
Matak bisi di antara urang atau dulur urang da urang mah boga kolot teu ngurus mung babaktina teu ngurus. Nah, maka kita berbakti kepada orang tua menghormatinya karena kita diperintah oleh Allah. Eta we. Walamma nahahu anil fi'lil qabih wal qaulil qabih amarahu bil fi'lil hasan wa qaulil hasan. Melarang dari perbuatan jelek, perkataan jelek, artinya memerintah dari perbuatan baik dan perkataan baik. Wa qul lahuma qaulan kariman, ucapkanlah perkataan yang mulia, maksudnya layyinan, lembut, thayyiban, baik, biadabin wa tauqirin, dengan sopan dan penuh hormat. Sopan ngan teu hormat, hormat ngan teu sopan, teu apal adat. Jadi kalimat-kalimat anu pas teh kudu diajar. Pak, bade lelebok, sopan, ngan kurang ajar, kalimatna salah. Itu, aya kalimatna lemas, tuang Pak. Tuang, ngan bari popolotot. Ai tadi mah Pak, bade lolodok. Mangga ku abdi dikokod kejona. Sopan dan tidak pas. Jadi diajar bahasa teh penting gitu. Qauluhu wakhfid lahuma janahad dzulli minar rahmah, merendahkan kedua sayapmu di antara keduanya dengan penuh kasih sayang. Ad-dzullu minar rahmah, penuh kasih sayang. Maksudna naon? Tawadu'u lahuma, tawadu rendah hati nu tadi. Lebet ka bumi ibu Rama mah lesotkeun heula jabatan, pangkat, seragam, saha urang, pokona mah haleupeun kolot urang teh anak gitu. Kadang kolot mah hayang urang bercerita we hungkul. Nyarita, curhat. Teu kudu barang bere, sakapu mah kitu kolot. Pak, tadi di Pemuda alhamdulillah araya. Saha wae jang gitu, keun antep sina nanya. Ih eta teh hatena teh bingaheun. Si anu. Alhamdulillah Pak aya cikopi. Oh gitu. Sok aya eta teh dahareun. Ari aya, ke mah mekal tuh Pak. Bungaheun eta kolot teh diajak ngobrol gitu. Kedah barang pasih. Kau maunya barang pasih nyabari ngobrol. Kedah aya waktos unggal dinten ngobrol jeung sepuh. Kedah aya waktos. Karasa ku anak sakabeung menyeri hate teh hayang ngobrol jeung kolot hese. Meungpeung bisa. Wa qur rabbirhamhuma, doakanlah keduanya. Rabbi irhamhuma, ya Allah sayangilah keduanya. Ae pikibarihima wa inda wafatihima, yaitu ketika usia senja sudah tua dan ketika meninggal dunia. Kama rabbayani shogiro, sebagaimana kedua orang tua telah mendidik aku sejak kecil. Ieu pelajaran kanggo urang bilih janten sepuh ngantos gaduh murang kalih nu bade nikah. Budak bakal babakti ka urang lamun urang ngadidik budak ti leuletik. Lamun budak leutik ku urang teu daek diomehan, engke urang geus kolot, nauzubillahnya, stroke misalnya. Budak moal daek ngomehan urang. Jiga cenah khusus tar ka ditu. Lamun budak leutik ku urang tara diajak ka masjid, engke urang geus kolot, tara daek manehna ngadoakeun urang ti masjid. Ka mana karep we. Jadi penting pendidikan anak teh supaya ketika kita tua dia berterima kasih dengan kesolehannya.
Wa qad warada fi birril walidain ahadisu katsiratun seueur cenah hadisna oge minha diantawisna al hadisul marwiyu min turukin Anasin wa ghairih diantaranya hadis dari Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma sa'idal minbaro qala tiba-tiba Nabi naik mimbar berkata amin amin amin. Perlu diketahui mimbar di zaman Rasul itu ada, sekarang juga masih digunakan. Ada tangganya, mimbar teh aya tangga. Teh celean. Tangga, terus ada tempat khutbah, seluruh badan terlihat. Jadi sanes mimbar kieu. Teh celean. Terus di sisi teh Rasul teh pas usia tua mah sok nyimpen tongkat. Kadang menggunakan tumbak. Untuk apa? Untuk membantu Rasul berdiri. Kan majeng kasepuh Rasulullah sallallahu teh rada ageng. Ditahan ku eta. Zaman ayeuna aya wargi urang anu nganggapna sebuah ketentuan. Lamun jumaahan teh kudu nyepengan tongkat. Bahkan ditamahan deui aya proses penyerahan tongkat dibikeun heula eta teh. Terima kieu. Jadi ciga film Brahma Kumbara gitu. Aya narima heula tongkat. Amin, naik teteceran kahiji amin, naik teteceran kadua amin, naik teteceran katilu amin. Faqalu para sahabat bertanya ada aneh nah cenah can ge acan geus nyebut amin 3 kali. Ya Rasulullah alama amanta ngaaminkeun naon nun Rasulullah. Qala atani Jibril neme cenah sumping Jibril berarti ku sahabat Jibril katawis teu. Henteu. Mantak lamun aya jelema ngaku narima wahyu papanggih jeung Jibril sahabat wae teu bisa ningali. Jibril ti mana horeng. Aya budak santri di Firdaus kelas 8C Suban Muhammad Jibril tak kajaban nu eta meureun si Suban babaturana si Puput Adina Latif aya sakelas tah si Jibril tah Jibril nu eta mah aya di Firdaus. Faqala saur Jibril neme Nabi Muhammad nguningakeun ka para sahabat ya Muhammad rogima anfumriin dukirta indahu palam yusolli alaik sing cilaka jelema anu disebut ngaran anjeun tapi teu sholawat. Matak jadi sunnah pikeun urang lamun disebut ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hate sawios dikedalkeun nya memuliakan. Ulah ciga batu di sholawat ciga disentakkeun sallallahu. Ciga nu amak teh mah. Biasa we atuh. Lamun dina jumaahan tadi dina hate kan yang pan urang ngobrol. Sakapeung mah ieu teh sok jadi strategi jang anak mah. Lamun ceramah di aranjeuna. Pan batur mah lamun dina hamdalah aya kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Terus dina pembukaan sholawat mi wassalam kan urang mah tara. Kumaha carana maca hadis we sabaraha kali. Dina muqaddimah teh qala Allah taala beres ayat Quran. Wa qala Rasulullah kitukeun kan dijawab kumaha teh. Kamu make strategi tambahan wa qala Rasulullah Muhammad eta teh raeng pan teu ngalanggar gitu mah sallallahu alaihi wasallam la yasrobanna ahadukum qaiman. Wa fil hadisil ukhra cek urang dalam hadis yang lain qala Rasulullah Muhammad raeng deui gitu. Jadi urang teh tidak dianggap sebagai anti sholawat, baca we hadis tuluy gitu. Oh, sarua cenah jeung urang tah gitu. Tidak melanggar. Jadi sunnah hukumnya kita bersolawat. Qul amin, faqultu amin, sing cilaka cenah Muhammad sok aminkeun. Amin cek Nabi teh tah aminu kahiji. Nu kadua summa qala kata Jibril rogima anfum riin dakhala alaihi syahrul Ramadan.
sumping sasi Ramadan, summa kharaja, kemudian beres, walam yugfar lahu, tapi tidak menjadi magfirah. Qul amin, sok amin ke Nabi, maqultu amin. Summa qala ragima an pumriin adraka abawai au ahaduhuma falam yudkhilahul jannah. Celaka seseorang yang sejaman dengan anaknya, yang sejaman dengan orang tuanya, anak itu mau salah satunya atau keduanya, tapi tidak menjadikannya masuk surga. Aminkan Muhammad. Maka Nabi berkata, amin. Sajaman jengkolot kalah pasea we jengkolot teh. Brang breng brong di imah teh. Gelas di telegan, piring sing balower, gelut jeung si bapak. Pasea jeung si emak, duh nauzubillah. Mengalah. Sakapeung ngelehan teh lain hatina salah. Tapi sangkan urang tetap aya dina bebeneran. Hadis yang lainnya, riwayat Ahmad dari Abu Hurairah dari Nabi. Rogima anfun, summa rogima anfun, summa rogima anfun, sampai 3 kali. Rojulin adroka walidayhi, seseorang yang dia sejaman dengan kedua orang tuanya, ahaduhuma au kilahuma, satu atau keduanya, lam yadkhulil jannah, tapi tidak menjadikannya masuk surga. Hadis yang salajengna, Abi Bakroh mengatakan, Rasulullah bersabda, ala unabbiukum bi akbaril kabair, maukah aku tunjukkan kepada kalian akbaril kabair, dosa terbesar dari yang besar-besar. Jadi dosa besar, ini yang paling besar. Jadi super besar. Qalu bala ya Rasulullah, tentu ya Rasulullah. Qala, pertama, al-isyraku billah, musyrik ke Allah. 2, wa uququl walidain, menghardik kedua orang tua. Dalam hadis lain mah uququl ummahat, membentak ibu. Kenapa membentak ibu jadi dosa terbesar dari yang besar-besar? Karena biasanya anak itu beraninya ke ibu. Karena kalau membentak ayah, yang ditampol. Inum ada muawanin. Cerik palingnya. Nah, kalau saja air mata ibu menetes ke atas bumi karena kita, moal diijabah doa. Sabalik nanti ues mah ungah ngadua diijabah ngadua. Urang mah moal deuk kumaha oge nah indung cerik gara-gara urang. Nah di sini mah keduanya. Wajalasa, Nabi duduk, wakana muttaqian, bersandar. Faqala, lalu Nabi berkata, ala wa qauluz zur, ala wa syahadatuz zur. Hati-hati kalian terhadap perkataan dusta, hati-hati tentang kesaksian palsu. Ngabohong, kaasup dosa nu badag tinu bararadag. Pamazala yukarriha hatta qulna laitahu sakata. Nabi terus mengulang, ala wa qauluz zur, ala wa syahadatuz zur, ala wa qauluz zur, ala wa syahadatuz zur. Terus tapi ngajak sahabat mun jempenya Rasul teh cenah nyarita wae gitu. Artinya apa? Sangat menekankan gitu. Kade tong gede wadul, jadi jelema teh tong gede wadul. Mau jadi ustad, jadi pemuda Persis, gede wadul, eta ripuh. Jamiah kagusur, urang moal dipercaya ku umat. Mangga insya Allah, mun insya Allah urang loba dilanggar, dicirian ku babaturan ge. Kade si eta mah insya Allah na teh moal. Geus pada apal we. Ayo kegiatan insya Allah. Si lain moal, insya Allah si lain. Jadi geus pada apa? Cigah kieu nya nasihat Ustad Iwan Allahu yarham baheula. Sakali antum teu datang pengajian gara-gara hujan, tingalikeun cenah ke. Lamun aya jadwal antum deui mustami eueuh. Nah, Ustad eta mah lamun hujan
moal datang. Tak dicirian kayak ku Mustami. Maka sakumaha hujan dordar gelap si Adit digusur. Gering we. Kulantaran amanat ti Ustad Iwan. Bisi Mustami ngecap ke Ustad anti hujan. Lamun hujan teu datang. Aya deui Ustad anti poek. Mun poek teu datang. Ustad anti jauh teu datang. Biasana nusuk jadi korban teh los Cimaung mah rembung Ustad teh jauh sih. Tak Ustad Budi we udah ka ditu mah. Dan beberapa ustad yang lain. Nah, kemudian hadis yang lain Abdullah bin Amr mengatakan Rasulullah SAW bersabda, ridho Robbi pi ridol walidain wa syakhatuhu pi syakhatil walidain. Sampai kieu nya Rasul. Ridho Allah ada di ridho orang tua, murka Allah ada di murka orang tua. Mata sok tong gengsi meungpeung aya keneh. Bisi kieu ari geus dikubur. Oh, gegerungan. Bapak. Pas udang mareuwas. Udang deui si emak. Meungpeung aya keneh menta hampura. Nu tadi komo ayeuna ku zaman gadgetnya kalau teh sono ngobrol jeung urang gerasa. Ajak ngobrol hungkul teu kedah nyenak martabak da apaleun teu bogaeun duit. Budakna teu gak duit. Gitu. Atoheun itu teh. Pak rokok silai gacan. Abu Usaid As-Sa'idi mengatakan baina nahnu ingda Rasulillah, ketika kami bersama Rasulullah duduk-duduk, idja'ahu rajulun min Bani Salamah, datang seseorang dari Bani Salamah, faqala, kata orang itu, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima. Ya Rasul, ada tidak kewajiban berbakti kepada orang tua ketika mereka sudah wafat? Ada yang lain yang bisa kami lakukan? Qala, kata Nabi, na'am, ada. Tingali lapatna. As-salatu alaihima. Tak iya merenya nu salah paham dulur urang teh. As-salatu alaihima. Oper ganjaran. Salat, tapi jangan maranehna. Gitu. Mata hadis kudu dibarengan ku syarah hadis teh. Makanya di sini bukan as-salatu alaihima teh salat tuluy jang maranehna pahala. Nah, salat di sini adalah doa. Jadi tidak semua lapad salat diartikan salat, tapi ada lapad salat diartikan doa. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah malaikat salawat kepada Nabi. Bagaimana bentuk salawatnya? Allah mengampuni. Bentuk malaikat salawat mendoakan. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Hai orang beriman, salawatlah. Bagaimana salawatnya kita kepada Nabi? Sama mendoakan sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam salat Allahumma sholli ala Muhammad gitu. Sama salat juga. Salat bermakna doa. Maka salat diartikan salat ketika ada tanda, ada korina. Jadi salat di sini mendoakan. Wal istighfaru lahuma, memohonkan ampun bagi orang tua. Ulah kalangkung omat mangnyuhunkeun hampura jangkolot. Wa infadhu ahdihima, melaksanakan janji. Nantak satu acan di sholatan kan Rasulullah bertanya, adakah hutang bagi mayat ini? Siapa penanggung jawabnya? Janji juga termasuk hutang. Eta pentingna ngobrol jeung kolot teh. Sok bakal apal kolot boga janji jeung saha kumaha aing ngobrol ge tara.
Wasilaturrahimi allati tusallu illa bihima, silaturahmi dengan pihak yang tidak nyambung kecuali dengan sebab orang tua. So bade terang kumaha dulur si bapak si emak, mun urang jeung si emak si bapak tara ngobrol, lamun aya hiji kepentingan keluarga tara ngilu, anu hajat era ngilu, aya riungan nu disunatan dulur mu ngilu, eseuning we jeung kolot teh tara ngilu, moal apal ka emang ka ua atuh ka bibi kitu mah ka alo, engke nalika indung bapak maot bingung saha cenah dulur teh. Jadi kadang mah ngiring ka sepuh aya nu hajat, aya nu disunatan teh kedah sangkan terang. Dulur teh saha wae. Bahkan mun bisa mah usulkeun ka kulawarga teh aya pertemuan keluarga sok aya. Biasana unggal Idul Fitri, beres Lebaran, satahun sakali. Antum kudu jadi pionir. Lah, orang ngayakeun pertemuan keluarga. Yos abi ustadna gitu, gratis gitu. Ustadna saja mah mayar yos abi we. Kultum kuliah kumaha antum. Kumaha antum we. Wa ikramu shadiqihima, memuliakan kawan, sahabat orang tua. Kudu apa? Sobat ma urang saha, sobat bapak urang saha. Nah, hadis nu sanesna seueur pisan soalna. Kenapa ayat ini disimpan dalam Fathul Majid gitu pertanyaan teh. Kenapa ayat ini disimpan dalam kitab tauhid? Nah, sok. Balik deui kana awal. Pemuda Persis yang bertauhid adalah beribadah hanya kepada Allah, tidak beribadah, tidak berharap, tidak mencintai, tidak mencari kecuali Allah. Bakal tenang berjuang. Yang kedua, berbakti kepada orang tua. Jadi moal mungkin pemuda Persis durhaka kepada orang tua. Mudah-mudahan ketauhidan orang beki kuat. Bagaimana melaksanakan keduanya, bersyukur kepada Allah dan kepada orang tua. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.